Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. La ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Itu Pak Ustadz fiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa di. Insya Allah suami tidak akan berpaling kepada yang lain. Mana yang empat? Ngaji, ngejo, ngajegang, ngajuru. Ngaji artinya ibu rajin ibadah, berdoa untuk suami. Ketika suami pergi keluar dari rumah untuk usaha, kita sholat duha, ya Allah ya Rabb, suami saya yang sedang bekerja, suami saya yang sedang berusaha, mudah-mudahan selamat di perjalanannya, berkah usahanya, banyak duitnya, dan tidak tergoda di jalan. Suka sholat duha? Suka sholat duha? Yang kedua, ngaji ngejo. Apa itu ngejo? Melayani suami dari sejak bangun tidur hingga tidur kembali. Bukan melayani pandang duit. Kadang ada uang abangku sayang, tak punya uang abangku tendang. Aya di dieu nu kitu. Mun salaki loba duit ka salaki cuaciwit bari gutak itek birit ngabibitali yang berit. Eta kan osok nu kitu. Yang ketiga, ngajegang, artina membantu program suami. Tidak ada laki-laki yang sukses tanpa ada doa dari seorang istri. Tidak ada seorang pengusaha yang sukses tanpa ada doa seorang perempuan yang namanya istrinya. Tapi wahai para suami, ketika Anda telah sukses, jangan lupa terhadap seorang istri yang selalu mendoakan Anda. Iba kadang geus loba duitna poho kanu di imah. Ayo duit dibere-berekeun ka batur, betul. Ieu mah di ditu, di dieu mah moal. Moal beda. Yang keempat, ngajuru. Artina ngurus nu jadi anak. Nah, kalau istrinya sudah solehat, suami juga jangan nyuruh istri supaya nurut, tapi suami harus memberikan contoh yang baik. Suami harus memberikan teladan. Tugas suami cuma tiga. Perhatikan bungkus kulit, perhatikan eusi pejit, cocokkan liang berit ku barang nu ngajelengit. Perhatikan bungkus kulit, belikan baju. Wajib bagi suami memberikan pakaian seutuhnya dari kerudungnya, bajunya sampai ke bawahnya, minimal 6 bulan sekali ganti baju. Osok bu dibeliin. Hah? Setahun sekali ge henteu. Perhatikan bungkus kulit. Yang kedua, perhatikan nasi pejit. Beri makanan yang halal. Yang ketiga, tidak cukup sandang pangan, tapi cocokkan liang berit ku barang nu ngajelengit. Eta tugas bapak-bapak. Artinya kudu rajin ngareuyeuh supaya beteungna reuneuh. Tapi tolong, walaupun rajin jangan terlalu sering, nanti malah sakit. Cukup Bapak Taba seminggu 7 kali saja. Artinya kalau sudah begitu rumah tangga baik. Tapi apakah ada yang lebih baik daripada itu? Ada. Yang lebih baik daripada itu, baitun fihi yatimun. Rumah tangga yang di dalamnya ada anak yatim. Rumah tangga yang di dalamnya ada anak yatim, itulah rumah tangga yang berkah. Bagaimana kalau yatimnya tidak ada? Maka kita seling nyantuni, sering membagi kepada anak-anak yatim.